Yara, maneh kunaon? Keur bingung ieu teh, urang teh keur butuh duit lah. Itu urang boga kulit, beuli lah ku maneh. Emangna kulit naon, sabaraha? Kulit kana pokona mah mantap. Moal gagal pokona mah. Lah atuh, sabaraha hargana? Baelah, ka maneh mah 50.000. Heueuh yeuh. Heuy, haik nyanggakeun ya, nuhun. Tuh kulitna dipipir keur dipoe. Bawa we ku sorangan nya. Heueuh, urang mah geus mawa baskomna. Balik si Tiara nipu ka urang. Sugan teh kulit sapi. Maka kulit tetangkalan. Pusing ku si Tiara teh, ditipu wae.